Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun ancak harapan ngalogat kitab Syarah Sulamu Taufik bagian halaman 76 hancakna qauluhu wa yuhaddu al-hurru al-muhsanu. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuhaddu jeung dihad saha al-hurru jalma anu merdeka al-muhsanu tur anu muhson. Ingkana lamun bukti itu hurrun te mukallafan eta mukallaf harron tur anu merdeka. Wajidan tur anu manggihan lil wati kana wati fi nikahin sohihin dina nikah anu sah. Zakaron eta lalaki itu muhson au unsa atawa awewe. Bizina kalawan zina wal liwati jeung ngaliwat atawa ngadubling. Birrojmi kalawan diranjam bil hijarati al mu'tadalati kalawan pirang-pirang batu anu mejehna la bihisyatin ulah ku pirang-pirang batu letik atawa kerikil khofifatan anu hampang lialayatula karena henteu lila naon ta'dzibuhu nyiksana itu sihur wala bisohrotin jeung ulah ku pirang-pirang batu gede liala tadfapu karena supaya henteu gancang itu si tengah gancangkeun itu sohro hu kana itu maut. Payafutu mangka lepot naon atan kilu nyingsieunan al maksudu anu dimaksud walihtiaru jeung ari anu dipilih eta ayakuna yen kabuktian naon ma perkara yurma anu dialungkeunana bihi kaitu muhson eta mil alkapi sapinuhna kepulan wala yurbatu jeung ulah ditalian itu si muhson wala yuqayyadu jeung ulah dibengket itu si muhson wayajibu jeung wajib naon ayat anaon ayyutawaqqo yen diraksa naon alwajhu beungeutna au bil madda atau bil madari atanapi kalawan tanuh teuas ay atinul mustahjari tegesna tanuh anu geus jadi batu. Hataya muta sehingga yen maut itu si muhson. Naam bener, la rujima ulah diranjam saha alal mautu jalma anu diwati na piduburihi dina duburna itu si mautu. Balhaduhu balikta arihadna itu mautu eta kahadil bak kahadil bikri seperti kenhadna parawan. Wayuhadu jeng dihad saha guairuhu salianti itu muhson ay guairul muhson tegesna anu henteu muhson bimiati jaldatin kalawan 100 jilidan ae walaan tegesna kalawan tuluy-tuluy liqaulihi ta'ala karena aya dawuhan Allah ta'ala azzaniatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah azzaniatu ari awewe zina wazzani jeung lalaki zina fajlidu maka kudu ngajilid aranjeun kabeh kulla wahidin kasaban-saban saurang min humati itu jani jeung zania miata jaldah kalawan 100 jilidan wa tagri wa tugribu jeung dibuang atawa diasingkeun itu kulun sanatan dina sataun ai ila masafatil qasri tegesna ka tempat anu jarak sakosoreun salat pama mangka ari perkara faukuha anu tetep aya dina saluhureunana masafatil qasri yen ro'a lamun ningali hukana itu masal imamu imam li'annal umaro karena saestuna ari sayidina umar eta ugoroba ngabuang atawa ngasingkeun itu sayidina umar ila syami ka negeri syam wa Utsmanu jeung ari Sayyidina Utsman eta ila Misra ka negeri Mesir walian jeung ari Sayyidina Ali eta ila Basrah ka Basrah falayapi mangka henteu cukup naon tagribuhu ngasingkeunana itu guer muhson ilama kana tempat duna masafatil qasri anu sahandapeun jarak sakosoreun salat waliyakun jeung supaya bukti naon tagribuhu
ngasingkeun anak itu goer teh ila baladin muayyanin kana lembur anu ditangtukeun. Pala yursilu maka ulah nyieun utusan hu ka itu si goer muhson sahal imamu imam irsalan kalawan utusan saenyana. Wadalika jingari itu mi'atu jaldah mi'ata jaldah te'eta lilhuri pikeun jalma anu merdeka. Wabinis bidalika jeng ari kalawan satengahna itu mi'ah lirokiki eta tetep pikeun abid. Walau muba'adon jeng sanajan abid muba'ad payuhadu mangkadihad itu rokik khomsina kana 50 jilidan. Wayugrobu jeng dibuang itu si rokik nispa amin kalawan satengah tahun. Likaulihi ta'ala karena ia dawuhan Allah ta'ala ayat fa'idha ahsona fa'in ataina bifahisatin fa'alaihina nis'uma alal muhsonat. Fa'idha ahsona maka dimana-mana muhson itu si rokik. Fa'in ataina maka lamun ngalakonan itu si rokik bifahisatin kana kagorengan dalam kurung zina. Fa'alaihina maka eta tetap wajib ka itu rokik teh nis'uma ari satengahna perkara alal muhsonati anu tetap wajib ka anu muhson ail haro irtegesna pirang-pirang anu merdeka minal azabi nyatana tina siksa. Wal murodu jeng ari anu dimaksud eta al jildu jilidan liana rojmu karena saesuna ari ranjam eta kotlun matak maihan. Wal kotlu jeng ari maihan eta la yutana sopu henteu meunang ditengahkeun itu kotlu. Afada gismaidah gendalika kana eta murad saha asyirbini imam syirbini. Wa minha jeung eta tetep tina sapalihna itu ma'asil farji ay min ma'asil farji tegasna tina sapalihna pirang-pirang dosa farji itianul bahaim ari ngazinahan pirang-pirang sato walau milkihi jeung sanajan eta milikna itu si jalma. Aisawa'un kana tegesna sarua bae bukti itu bahaim teh makulatan eta anu sok didahar dagingna amla atawa lain. Wasohihu jeng ari numutkeun kaul soheh pidalika dina itu ityan eta ataziru ngawiwirang pakot tungkul lal haddu lain had. Likaulihi bani Abbas karena aya dawuhan Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma laisa teu aya eta tetep alalladzi kajalma yakti anu ngalakonan atanapi ngazinahan itu ladzi albahimata kana sato naon haddun had. Rawa geus ngariwayatkeun hukana eta hadis sa Nasa'i Imam Nasa'i. Wa mislah hadza jeung sapertikeun ieu layakulu ulah ngucap jalma hukana itu hadza illa anta alimin kajaba tina ngawuru kana na Kangjeng Nabi minan nabi tina ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idan tapa jeung di mana-mana narima eueuh naon al haddu had sabata tah tumetep naon ataziru ta'zir. Ya nahu karena saya sunah kalakuan eta ata ngadatangkeun itu jalma tawa ngalakonan jalma maksiatan kana maksiat li lahadda anu teu aya hadan eta tetep hadina itu maksiat wala kifarata jeung teu aya kifarat eta tetep wala diyata jeung teu aya diyat eta tetep wali anadzalika jeung karena saya sunah itu ityan eta farjun farji la tamilu anu henteu condong ilaihi kana itu farji naun an nafsu salimah nafsu anu salamat fala yustaha mangka henteu dipikahayang itu wati toba'an kalawan watak anu salamat fala yuhadu mangka henteu dihad itu jalma bihiku sabab itu ityan lianal hadda karena saya sunah ari had eta innama syuri'a pastina digelarkeun itu had zajiron karena eta karena nyegah lima kana perkara yustaha anu dipikahayang itu ma ala taro nah henteu ningali anjeun anna sahso saya sunah ari hiji jalma la yuhadu eta henteu dihad itu jalma bisyurbil bauli kusabab nginum cai kiih lima karena perkara zakarna anu geus nyaritakeun kami kana ma. Wa hadzal qaulu jeung ari ieu kaul eta nasun nas alaihi kana kaul sa eta nasun geus ngenas alaihi kana eta kaul sa Syafi'i Imam Syafi'i wa qata'a jeung geus mastikeun bihi kana eta kaul sabaduhum sapalihna para ulama
walau aulaja jeung lamun ngasupkeun itu jalma bi parjin di mayitatin kana parjina bangke atawa napi kana parjina mayit fala hada mangka teu aya had eta tetep ala rajih numutkeun kaul rajih lianahu kana sanyana itu farjina mayitah eta la yustahah teu dipikahayang itu farji toban kalawan watek anu salamet. Wallahu jeung ari Gusti Allah a'lamu eta langkung uninga Allah. Zakaru geus nyaritakeun zalika kana eta fala hada saha al-Husni Imam Husni fi kifayatil akhyar dina kitab kifayatul akhyar wal istimna'u wallahu a'lamu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.